Ngaran-ngaran patukangan. Anjun. Anjun nyaeta tukang nyieun parabot tina taneuh. Bujangga. Bujangga nyaeta tukang nyieun atawa nulis carita atawa nulis puisi. Candoli. Candoli nyaeta tukang ngajaga pabeasan dinu karyaan. Tah biasa nama anu jadi candoli teh awewe. Gending. Gending nyaeta tukang nyieun parabot tina kuningan. Kabayan. Kabayan nyaeta tukang dititah kaditu kadieu. Kajineman. Kajineman nyaeta tukang ngajaga nu dihukum. Kamasan. Kamasan nyaeta tukang nyieun parabot tina emas atawa perak. Kebojengkeng. Kebojengkeng nyaeta tukang ngagusur padati. Kulaer nyaeta kusir anu tumpakna dina kuda kereta panggung. Kuncen. Kuncen nyaeta tukang ngurus kuburan. Legig. Legig nyaeta tukang ngasruk dina pamoroan. Malim. Malim nyaeta tukang nalukeun sasatoan. Maranggi. Maranggi nyaeta tukang nyieun landean jeung sarangka keris. Marbot nyaeta tukang nakol bedug. Nyarawedi. Nyarawedi nyaeta tukang ngagosok permata. Pakacar. Pakacar nyaeta bujang atawa juruladen. Palatuk. Palatuk nyaeta iber anu tumpak kuda saheulaeun pangagung. Paledang. Paledang nyaeta tukang nyieun parabot tina tambaga. Palika. Palika nyaeta tukang teuleum atawa ngalalauk. Pamatang. Pamatang nyaeta tukang moro, biasana anu sok ngagunakeun tumbak. Pamayang. Pamayang nyaeta tukang ngalalauk di laut. Pandai nyaeta tukang nyieun parabot tina besi. Paneresan. Paneresan nyaeta tukang nyadap. Paninggaran. Paninggaran nyaeta tukang moro. Sarati. Sarati nyaeta tukang ngusir gajah. Tah eta ngaran-ngaran patukangan dina basa Sunda dina zaman baheula.